Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wallah, amma ba'd. Puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu masih maparenan ka urang sehah wal afiah, panjang umur, diberikan urang nyaeta karunia tiasa kempel deui di Masjid Al Mustafa menjalankan istiqomah kita setiap 2 minggu sekali hadiran majlis anu aya di masjid ieu. Insyaallah orang dipaparenan ku Allah Subhanahu wa taala kabarakahan, digabulkan hajat cita-cita orang sadayana, diampuni segala macam dosa orang sarerea. Amin ya rabbal. Berbicara tentang masalah dosa dan kesalahan, naminan jalmi ya, namina jalmi pasti tidak pernah luput dina salah sarang dosa, benar? Dari mulai orang melek sampai ke orang merem, pasti orang aya weh nu dikerjakeun dina kesalahan atawa dosa teh. Kunaon? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasana manusia ieu al insan mahalul khata' wa nisyan. Yang namanya manusia itu adalah tempatnya salah, tempatnya lupa. Manusia ini kalau tidak lupa berarti dalam keadaan lalai. Manusia ini kalau tidak dalam keadaan lalai berarti sedang berbuat salah, berbuat dosa. Kenapa? Karena tempatnya. Tempat kos diibaratkan ieu mah kos tempat sampah. Benar. Tempat sampah kajian orang bersihkan sampah kali-kali. Sampah. Emang tempat tak sampah? Atau orang lamun misalnya lebat ke kamar kloset atau WC gitunya. Eta pun aya tempat ajang orang kiih, benar. Jang orang BAB, bener. Nah lamun geus orang kiih atau buang air besar, biasanya disiram, bener. Tapi kajian orang bersih, disikat, disiram, bakal kotor itu. Kunaon? Sebab emang tempatna eta di dinya. Kayak aya batur deui anu kiih di dinya, aya anu batur deui nu BAB. Ieu namina manusia. Manusia ini ibaratkan tempatna salah, lupa. Nabi SAW mengkhabarkan di dalam hadisnya, Innallaha azza wa jalla, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu yabsutu yadahu bil-lail. Allah diibaratkan membentangkan tangannya di waktu malam. Kos kieu. Orang lamun aya jalmi anu ku urang kacida luar biasana sonona gitu, lamun pas kapendakan gitu, ahlan wa sahlan, gitu tah. Allah Subhanahu wa taala diibaratkan cek sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam membentangkan daripada yaitu tanganna non magfirahna Allah Subhanahu wa taala, dibentangkan ku Allah Subhanahu wa taala di waktu malam. Kunaon di waktu malam Allah membentangkan magfirah, ampunan rahmatna, liyatuba musiun nahar, agar orang-orang yang berbuat salah, berbuat dosa di waktu siang, lamun lebet kana maghrib atau isya, tos bisa minta ampun ke Allah Subhanahu wa taala dosa-dosana. Teu kudu ngantosan isukan teu. Bahkan diteruskan ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yabsutu yadahu bin nahar. Bahkan Allah Subhanahu wa taala itu membentangkan ampunanna, membentangkan rahmat kasih sayangna bukan hanya khusus di waktu malam, tapi di waktu siang oge. Ajang naon? Liyatuba musiun lail, agar orang-orang yang di waktu malam berbuat dosa masuk waktu pagi ataupun siang hari dia bisa bertaubat langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya nikmati Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arek tobat teu kudu nungguan sampai isukan, teu kudu. 24 jam Allah Subhanahu wa taala hamba-hambana anu bade bertaubat ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bahagiana Allah Subhanahu wa taala anu bade bertobat ke Allah Subhanahu wa taala ibaratkeun saur Kanjeng seperti seseorang yang pergian nyalon bojan baheula mah nya can aya Toyota nganggonan onta, bener, onta, keledai, kuda. Nah eta perlengkapanna, perabotanna, kadaharana, minum semua aya di dinya. Pas arek istirahat cari tanah ya di gurun sahara ya istirahat manehna rek sare teh gitu tah. Istirahat heula eta nya teh naon? Kendaraana kabur. Mawa kadaharana, perlengkapanna, perbekalana, nginumna. Waduh, sedih. Di
bisa. Geus da pasrah weh. Kote geus pasrah, wah ieu mah paeh ya, paeh urang. Geus dah. Geus pasrah weh, pasrah. Ngagoler. Pas ngagoler kacapean, beureum. Pas beunta ternyata eta kendaraanna balik deui. Kendaraan anu dinaikina balik deui dengan perlengkapanna, dengan kadaharana, kainumanna sadayana. Ieu gudang senengna alhamdulillah eta si hamba teh. Saur Kanjeng Nabi diibaratkeun naon? Alhamdulillah ya Allah, puji syukur balik deui. Alhamdulillah. Eta saking farhan-farhana lamun cek bahasa Arab mah saking naon? Bahagia-bahagiana sampai salah ngomong. Ya Rabbi, wahai Tuhanku, Engkau Maha baik. Naon? Anta abdi wa ana rabbuk. Wahai Allah, Engkau adalah hambaku dan aku adalah Tuhanmu. Saking naon? Saking senengna ibaratna gitu nya. Saking seneng-senengna sampai salah ngomong di dinya. Tah saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelema hungkul lamun anu diidam-idamkeun balik deui kos kitu senengna. Eta Allah Subhanahu wa taala saur Kanjeng Nabi lebih bahagia, lebih seneng dibandingkan jalmi eta kos kitu. Allah mendakan hambana anu berbuat dosa, berbuat salah jauh ti Allah Subhanahu wa taala, tiba-tiba hayang taubat. Ya Allah minta maaf, minta ampun. Eta senengna Allah Subhanahu melebihi daripada senengna eta hamba anu tadi tah nu kalengitan terus balik deui. Luar biasa. Nah, di dia Nabi sallallahu alaihi wasallam hayong masihan terang ka urang. Karena urang teh ieu loba salahna, loba dosana, tapi niat hayong gobul, bener teu? Malah cita-cita hayong digobul ka Allah, bener. Tapi dosa salah masih kena seueur. Nah Allah Subhanahu wa taala kumaha ya masihan terang ka Rasul sallallahu alaihi wasallam masihan terang ka urang caya carana. Saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat. Apakah kalian mau aku tunjuk sesuatu dengan amalan yang mana amalan tersebut apabila dikerjakan oleh kalian, Allah akan menghapus dosa-dosa kalian dan akan meningkatkan, mengangkat derajat-derajat kalian. Nah, iya Rasul sallallahu alaihi wasallam memang gaduh metode cara pengajaran anu di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam saencan ngaluarkeun satu hadis biasana melontarkeun pertanyaan heula gitu. Melontarkeun pertanyaan ka para sahabat. Tujuanna naon? Sina sahabat ieu memperhatikan dengan seksama, dengan maksimal, dengan fokus anu bakal diucapkeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi diajukeun heula pertanyaan. Ya, ente sahabat kan ngaku loba salah, loba dosa, bener. Nah, arek moal dibere nyaho ieu. Aya amalan lamun digawean nu aya ente dihapuskeun dosa-dosa ente sadayana. Terus darajat ente dinaikkeun. Coba sanu teh hayang darajatna dinaikkeun. Anak SD hungkul hayang lulus di mana? Di SD ka SMP, bener teu? Anu orang SMP hungkul hayang lulus naon? Naik derajatna ka SMA. Anu SMA komo deui hayang tiasa kuliah, komo deui meunang beasiswa mah luar biasa. Sina naon? Sina nilaina alus, lamun nilaina alus bisa asup pagawean. Pagawean lamun sing daftar panghandapna paling office boy. Tidinya hayong naik deui pangkatna, bener teu? Anu tadina pagawena ieu karyawan kontrakan hayong dipermanenkeun. Hayong anu jadi terus-terus gitu. Jadi terus-menerus ya, hayong naik deui. Terus anu jadi bupati, hayong jadi wali kota, wali kota jadi gubernur, gubernur hayong jadi presiden, hayong 2 kali putaran gitu. Moal aya alaihi wasallam masih yang terang hayang teu ye diamalkeun lain dosa-dosa unggul diampuni tapi derajat ente dinaikkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, di dia sahabat ngajawab, "Bala ya Rasulullah." Oh, tentu ya Rasulullah. Ari urang sadana hayang ngarengekeun hadengekeun ya. Naon ya Rasulullah? Naon eta? Nah, anu pertama anu kahiji saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, ieu amalan berat. Kacirina mudah. Tapi lamun dilaksanakeun lumayan. Soalna naon? Ngalawan hawa nafsu. Anu pertama amalan anu bakal ngahapus dosa sareng ngangkat darajat teh isbagul wudu'i alal makarihi. Menyempurnakan wudu
di dalam kondisi yang tidak menyenangkan, menyempurnakan wudu kita, ya, dalam keadaan yang tidak memungkinkan, dalam keadaan anu berat luar biasa malasna. Eta disuruh sempurnakan wudu orang. Kunaon bisa seperti itu? Karena ia lamun disempurnakan, dijaga wudu orang, dosa-dosa orang diampuni ke Allah Subhanahu wa taala, derajat ulang ditinggikan ke Allah Subhanahu wa taala. Kunaon sebab seperti itu? Dikarenakan aya waktu-waktu keadaan-keadaan anu orang malas wudu. Misalnya ya nya, lamun arek salat jelema pasti wudu sadayana, bener teh? Kemudian lamun wuduna di saat jam 12 siang atau di saat jam 3-an, waktuna keur panas. Lamun manggihan cai teh asa seger, bener teh? Ngeunah sadayana gahara yang lamun arek wudu mah arek salat, bener? Tapi aya waktu-waktu anu di mana jelema arek wudu berat luar biasa. Kos naon? Salat subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, karek jam 4 lewat 40-an deh. Engke dah jam 5 weh. Aduh jam 5 engke we jam setengah genep leh. Setengah genep engke we. Akhirnya naon jam 7. Salat duhana make kunut, bener. Padahal mah eta salat subuh kodo eta ya. Rajin amatnya, Masya Allah salat duha eta mah kunut, bener enggak? Aya kunutan aya salat subuh kodo eta teh. Nah, iya aya waktu-waktu di mana orang berat ngalaksanakeun anu namina wudu. Karena kunaon? Tiis. Tong ge kitu dah ayeuna lamun urang ka puncak we, ka Masjid At-Tawun. Coba dalam wudu di ditu. Berat teu? Tiis luar biasa tiisna. Nah, ieu saur Rasul sallallahu alaihi wasallam, lamun hayang diampuni dosa urang, diangkat derajat urang, sempurnakeun wuduna. Disempurnakeun. Kunaon kudu disempurnakeun? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, "Inna ummati yaumil qiyamati gurran muhajjalin min atharil wudu." Engke di hari kaula jeung umat anu lain eta dina bekas wuduna. Kunaon dina bekas wuduna? Karena eta dina bekas wudu teh kos gurron muajjalin. Kos naon? Cahaya anu memancar. Lamun diibaratkeun ya, pernah ningali kuda teu warna hideung. Tah kuda teh aya bodasna tah dina bagian sirahna. Pernah ningali? Terus dina ke opat kakina teh aya bodasna. Jadi hideung ngan dina sirah jeung dina kaki-kakina teh aya bodasna. Saya teh kos kitu teh. Tah diibaratkeun umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ke di hari kiamat bercahaya, bersinar, memancarkan daripada cahaya bekas wuduna. Dina naon? Dina wajahna, dina tanganna, dina kepalana, dina sukuna. Makana saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, man arada an yutila gurratahu falyaf'al. Maka barang siapa yang ingin memanjangkan, melanggengkan cahaya daripada air wudunya tersebut nanti di hari kiamat, maka kerjakanlah. Makana ulama-ulama fikih sepakat lamun misalna orang rek wudu, emang batasan wudu teh lamun dina sirah teh wajah orang ya eta di tempat tumbuh rambut sampai pertemuan dua rahang tah di dadago ieu. Ieu lamun panjangna, lamun misalna pinggirna kumaha tina ieu ceuli kana ceuli. Ieu batasan orang tah sakieu. Tapi lamun teh lebihkeun. Wow lebihkeun. Sampai ka leher lebihkeun. Lamun ngabasuh lebihkeun sampai kena namanya telinga orang. Kunaon? Eta cahaya anu luar biasa ku urang candak. Sempurnakeun. Misalna nya urang ngabasuh leungeun urang sampai naon? Sampai siku. Nah, lamun biasa leuwihkeun sampai ka dieu. Kana bahu. Eta disunahkeun nya sina panjang cahaya urang teh. Ya lamun urang ningali ya, emang kana rambut ki hungkul geus cukup, bener teh? Sah. Tapi lamun sunnah sadayana dibasuh. Eta luar biasa cahaya ke urang kepala urang. Begitu juga kaki sampai mata kaki. Lamun teh leuwihkeun sampai ke betis, sampai ke dengkul. Cenah naon? Cahayana luar biasa. Tah, ieu lamun tiasa jalmi ngajaga kos kieu eta diampuni ku Allah Subhanahu wa taala dosa-dosana, diangkat derajatna. Sampai aya kisah zaman baheula aya anu namina Sultanul Ulama Izzuddin Abdussalam. Aya deui anu namina Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, ini dua-duana sultan ya.
dua-duana sultan. Anu hiji sultanna para alim ulama, rajana para alim ulama, anu hiji deui sultanul aulia, rajana para wali. Ieu dua-duana kajadianna sami. Gara-gara naon? Gara-gara kos kieu wudu. Mempertahankan dalam keadaan suci. Emang kunaon soalnya berat. Sampai-sampai hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam anu berbunyi, man batat, barang siapa yang tidur malam dalam keadaan berwudu saencan orang sare wudu. Nah, iya kajadiana lamun kos kieu bata fi syi'arihi malakun, maka waktu itu juga malaikat ikut bermalam di dalam pakaiannya dia. Falam mastayqidu illa qalal malaku Allahumma ighfir li 'abdika fulan fa innahu bata tahiran. Tidaklah orang tersebut nanti bangun dari tidurnya kecuali malaikat yang bermalam bersama dia akan berdoa, ya Allah, ampunilah hambamu karena si fulan tidur dalam keadaan berwudu, dalam keadaan suci. Luar biasa. Angkul ungkul. Sampai-sampai ayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, nama ala wudu'in, barang siapa yang tidur dalam keadaan berwudu, fa adrakahul mautu fitil kalailah, kemudian kebetulan itu malam dia meninggal dunia, ditakdirkan. Kan seueur kos kitu nya. Kakak ipar Ustadz Tunggul adani lah, pupusna naon? Keur sare. Nah, lamun misalnya saencan sare wudu heula ya, terus meninggal dunia di waktu itu malam, fahuwa indallahi syahid, maka orang tersebut dihitung mati syahid di sisi Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Nah, anu katilu pernah ya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berbunyi, an-naim at-tahir kas-shaim al-ghaim. Orang yang tidur dalam keadaan seperti orang yang berpuasa yang beribadah di waktu malamnya. Luar biasa. Akhirnya Syekh Izzuddin Abdus Salam sareng Syekh Abdul Qadir Jailani beda jalmi ya. Anu hiji di Damaskus, Syria, anu hiji di Irak. Syekh Abdul Qadir Jailani di Irak, Syekh Izzuddin Abdus Salam di Damaskus. Nah, ieu Syekh Izzuddin Abdus Salam baheulana lain orang alim, lain ulama, lain orang biasa. Emang orang na fagir, orang na usaha, jelemana gawe, ngan hadir majelis taklim, pas ngadengi hadis-hadis keutamaan tentang menjaga wudu, rek diamalkeun caritana ku anjeunna teh. Balik ti eta majelis manehna sare wudu, biasa. Ternyata ihtilam. Mimpi basah, kudu naon tah lamun mimpi basah? Kudu wudu. Kudu kumaha? Sare deui. Pas sare deui, subhanallah, ihtilam deui, bayangkeun. Ihtilam deui. Mimpi basah deui. Gening bisa double kieu ya. Geus dah mandi deui, wudu deui, sare deui. Pas sare deui hatrik. 3 kali. Hudang deui, iku naon baseuh deui ieu. Allah keluar mani deui, mandi deui, wudu deui, ngajaga wuduna, ngajaga toharohna sampai sare deui. Eta Syekh Abdul Qadir di daerah Irak di ditu Syekh Abdul Qadir Jailani oge arek mujahadah oge sarua sampai di riwayat disebutkan eta Syekh Izzuddin sareng Syekh Abdul Qadir Jailani salama eta wengi 40 kali mimpi basah. Coba bayangkan, lamun aya orang Bantarjati 40 kali mimpi basah kopong eta dengkulna beak eta diri ya. Arek udang bodoh amat geus sare deui we, geus bodoh amat capek ieu udang deui sare deui kumaha ieu teh. Coba mangkading tiis teh pan harita teh. Ieu luar biasa. Akhirna anu aya ieu Syekh Izzuddin Abdus Salam pas 40 kalina ngimpi aya sora tapi eueuh jalmina. Ya Izzuddin, aturidul ilma awil amal. Kau ingin ilmu atau amal? Sareng Syekh Izzuddin, abdi mah hayang ilmu. Kunaon? Sabab lamun beramal eueuh ilmuna bakal ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Kudu aya ilmuna. Hudang sare akhirna berubah. Anu tadina hayang keneh gawe, hayang keneh usaha, hayang keneh dagang geus kolot ieu teh manehna.
Tiba-tiba hayang belajar khusus, akhirnya masantren, akhirnya jadi guru, akhirnya jadi kiai, akhirnya jadi ajengan, sampai dijuluki Sultanul Ulama, rajana para alim ulama, berkahna wudu. Begitu juga Syekh Abdul Qadir Jailani, terus naik derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala sampai jadi waliullah, sampai jadi wali kutub, sampai akhirnya jadi Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Tah eta ngamalkeun eta hadis. Hadisna Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah bohong. Pernah dibuktikan ku jalmi nu bahulu, dua-duana sukses. Jadi alim ulama, rajana, jadi Sultanul Aulia, rajana aulia. Anu kadua naon saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam selain wudu? Anu kadua nu jakatilu ieu berhubungan dengan masjid. Naon eta? Anu kadua teh saur Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kasratul khutah ilal masjid. Memperbanyak langkah menuju masjid. Urang lempang suku di imah sampai ke masjid moal sia-sia. Kunaon? Karena setiap langkahna eta ngangkat darajat urang, setiap langkahna eta bakal menghapus di antara dosa-dosa urang. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam pertegaskan di dalam hadis anu lain, man tatahhara fi baitihi, barang siapa yang berwudu, bersuci dulu di dalam rumahnya, tsumma masya ila baitin min buyutillah, kemudian dia berjalan menuju salah satu rumah di antara rumah-rumahnya Allah nya eta masjidna, arek naon? Untuk liyaqdiya faridatan min faraidillah, untuk melaksanakan kewajiban yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan kepada dia, yaitu salat 5 waktu. Kanat khatawatahu ihdahuma takhuttu khati'ah wal ukhra tarfa'u darajah. Maka setiap langkah yang dia langkahkan, yang pertama langkah tersebut akan menghapus dosa-dosanya, sedangkan langkah yang satu lagi meninggikan derajatna. Luar biasa tuh. Kayaknya anu paling beruntung di dia lain orang anu caket masjid dia. Wah, ustaz rugi. Imah ibu caket masjid. Kan baralangga geus nyampe ke masjid. Tapi nu orang wetan, orang kaler, orang kula. Waduh, luar biasa. Eta lamun jalmina jauh, lumpang suku, eta setiap langkah ngapus dosa. Setiap langkah ninggikan derajat, setiap langkah ngapus dosa, setiap langkah ninggikan derajat, terus luar biasa. Eta dihitung ku Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai ieu di sana ya di Masjid Al Mustafa lamun salat subuh pangramena bener. Barasof gitu, moal aya di masjid-masjid lain mah. Saking ramena ya. Sampai-sampai aya kabar gembira saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, basyiril masyayin fid dhulam ilal masjid bin nur tam yaumal qiyamah. Kabar gembira, berikan kabar gembira kepada mereka yang mau berjalan kaki dalam kegelapan malam menuju masjid-masjid, akan mendapatkan cahaya yang sempurna kelak nanti di hari kiamat. Luar biasa. Orang lempang suku di dalam kegelapan engke bakal bercahaya, eta hasil langkah orang kepada masjid. Makana orang ya diibaratkan saur Nabi sallallahu alaihi wasallam kudu nama orang teh naon? Kudu berlomba-lomba dalam kebaikan. Wasari'u fastabiqul khairat. Orang teh kudu fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebajikan. Jadi kalau bisa orangnya kudu buru-buru, kudu hayang pang pertamana. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Bersegeralah, buru-buru saur Allah Subhanahu wa taala kalian untuk mendapatkan ampunan Tuhan kalian. Orang ya disiapkan ke Allah Subhanahu wa taala ampunan. Di mana? Di Masjid Al Mustafa. Tong disia-siakeun. Wudu, lempang suku ke masjid. Kunaon? Karena bakal diampuni dosa-dosa orang, diangkat derajat orang ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, anu diperhatikan ya, lamun geus nyampe ka dieu, ieu Mang Atus lamun geus jadi imam, sok ningali ka tukang. Ka mana ieu nya orang Bantarjati? Anu mudana ka mana, anu karolotna ka mana, sok laleungitan. Aya di tukang keneh biasana. Encan maraju teh gitu. Terpaksa akhirna Mang Atus teh, budak leutik dah. Barudak di bare tuh zaman Ustad leutik teh sampai ka ayeuna pang ramena di Bantarjati teh barudak luar biasa. Barudak sok pertama kumaha urusana eta.
Lamun tiasa mah urang isi nupang pertamana. Karena naon? Karena khairus sufufir rijal awwaluha. Sebaik-baiknya saf bagi kaum laki-laki itu yang paling pertama. Jadi orang tong tibalik. Anu karolotna di tukang, anu leuletik dari hareup, kuduna mah tibalik. Anu budakna, anu remajana, anu kolotna di hareup. Nyontohkeun karo budak anu di tukang. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau ya'lamun nas ma fin nida wa shafil awal." Seandainya manusia tahu keutamaan di dalam azan dan di dalam shaf pertama di dalam salat, summa lam yajidu ila an yastahamu alaih lastahamu. Kemudian tidak bisa mendapatkan shaf pertama tersebut kecuali dengan berundi, ngadakan undian, maka sungguh mereka akan melakukan undian untuk mendapatkannya. Sebab keutamaan luar biasa. Komodi orang di Al-Mustafa luar biasa emang. Nya, komodi di waktu maghrib sampai isya. Iya, sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam katilu salah satu amalan anu bisa menghapus dosa dan mengangkat derajat adalah wantidharus shalah ba'da salah. Menunggu waktu salat setelah salat. Orang geus salat ya, maghrib. Kedeung deui isya. Urang nungguan di masjid, urang iktikaf di masjid, mang atus ngajar barudak biasana Quran, anu ngaos di dieu Quran, anu zikir, anu luar biasa eta keutamaanna. Jadi diukna hungkul urang ya, diukna hungkul nungguan salat deui eta teh setiap diukna urang diampuni dosa ku Allah. Setiap diukna urang nungguan salat eta ngangkat derajat urang, luar biasa. Makana khairul biga, sebaik-baiknya tempat sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam masajiduha. Sebaik-baiknya tempat di muka bumi ini adalah masjid. Masjid adalah tempat yang terbaik. Sampai disebutkan al-masjid baitu kulli mu'min. Masjid itu adalah tempatnya setiap orang yang beriman. Sampai diibaratkan ya, al-munafiq fil masjid katair fil qafaz. Orang munafik yang memiliki sifat nifak di dalam hatinya apabila datang ke masjid eta diibaratkan ibarat burung anu terbang bebas ditangkap diasupkeun kana kandang. Gitu tuh. Manuk ayongna keluar. Teu betah. Eta orang munafik. Ya. Diuk di masjid teu bisa lila-lila. Teu betah. Kos aya paku di dabiritna. Ayongna bawa keluar buru-buru. Lamun geus di kafe, bodoh. Lamun geus di mall, bodoh. Di pasar pangantengna. Mun di masjid, berat gitu tah. Tapi orang yang mukmin, orang yang bertakwa, orang yang muslim yang imannya luar biasa, kal samak filma, seperti ikan berada di air. Betah asup ke masjid, betah diuk di masjid, betah hadir majelis di masjid, betah ibadah di masjid. Anteng kos naon? Kos lauk dina cai. Tapi lamun geus kaluar teu betah dibalik. Tah, ieu diibaratkan orang yang beriman, yang memiliki iman luar biasa, makmurkan masjid. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjid," apabila kalian melihat orang yang biasa bolak-balik di masjid, cicingna di masjid, ibadah di masjid, hadir majelis taklim rajin di masjid, maka sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fashhadu lahu bil iman." Maka saksikanlah orang yang model seperti itu dengan keimanan. Orang tersebut memiliki keimanan yang top di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenaon? Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat At-Taubah ayat 18, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir." Sesungguhnya orang yang memakmurkan masjid itu, sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid Allah itu hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari kiamat. Nah, eta disaksikan ku Allah Subhanahu wa taala. Makana nya urang ya ngarepkeun ka cida hadirna urang di Masjid Al-Mustafa, ibadahna urang di Masjid Al-Mustafa, kemudian nya mangatus beres-beres ya.
terus ngelanjutkan bangunan masjid. Insya Allah ya bangunan disempurnakan ke Allah. Ajang orang sadayana nyari bordak letik tengah ganggu jelema nu keur sarolat bisa kayak ngaraji di luhur gitu kan, bisa dia makmurkeun ku majelis taklim ibu-ibu, ku urang sadayana nu ngaraos di dieu. Makana urang ngarepkeun ka cida hadirna urang di majelis malam Sabtu ieu di Masjid Al Mustafa, urang ngarepkeun naon? Ngarepkeun pitulung ning ati Allah Subhanahu wa taala. Orang ngarepkeun naon? Naungan Allah Subhanahu wa taala engke di hari kiamat. Sahur Allah Subhanahu wa taala bahwasannya aya sab'atun yudhilluhumullah yaumal ladzilla illa dzilluh. Ada hari di mana tidak ada naungan, di mana Allah hanya akan memberikan naungan pertolongan kepada 7 golongan di hari tersebut, hari kiamat. Nu lain teu meunang ngan 7 golongan. Salah satunan urang harapkeun naon? Rajulun golbuhu mu'allakun fil masjid. Aya laki-laki anu hatena terikat dengan masjid. Hayangna ka masjid. Aya majelis taklim malam Sabtu, hayang datang ke masjid. Aya salat Jumat, hayang datang ke masjid. Aya salat 5 waktu, hayang datang ke masjid. Hayang naon weh pokona hayang datang ke masjid. Ieu jalmi bakal mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala kelak nanti di hari kiamat. Urang semoga termasuk orang-orang Bantarjati ya anu makmurkeun masjid, termasuk golongan anu mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala di saat jelema kasusahan di hari kiamat, urang dipitulung ku Allah Subhanahu wa taala di bawah naunganna daripada yaitu naungan Allah Subhanahu wa taala anu bakal jadi saksi naon? Ieu masjid. Ieu masjid bakal berbicara di hari kiamat. Ieu masjid nu kurang diukan ya, anu kurang salat sujud di dia, ieu bakal bersaksi ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, fulan bin fulan orang Bantarjati pernah salat di tempat ieu. Fulan bin fulan di Bantarjati pernah sujud di tempat ieu. Ya Allah, tolong dia ya Allah. Tuh, bakal jadi saksi ya. Ieu bakal jadi saksi, tong salah ya. Bakal jadi saksi. Maka orang ayo manfaatkeun. Mumpung masih kaya umur, urang nyaho dosa loba, ayo lakukan itu tadi tah. Ayo sempurnakan wuduna, perbanyakkan langkah ke masjid. Ayo masjid orang makmurkeun sararea isi saf awalna. Ayo orang menangkeun kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan ieu Allah Subhanahu wa taala kabulkeun cita-cita orang, kabulkeun hajat maksud orang, kabulkeun segala macam anu dicita-cita ku urang sararea sareng dosa-dosa orang diampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Afdhalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin. Amin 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 ya rabbal alamin. Maka doa